Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wala Muhammadun huwa banu maliki Ahmadu rabbi Allahi khairul maliki wa sallian ala nabiyil mustafa wa alihi mustakmilina syarrafa wa asta'inallaha fi alafiyah maqasidin nahwi bihan mahwiyah tuqarribul aqasa bil abdil munjazi wa tabasutul badla bi wa'din munjazi wa taqaddadir ridha bi ghairi sukhti fa iqatan alfiyata ibn mu'ti wa huwa bisabqi haijun tafdila mustajibun sana'iyal jamila wallahu yaqdi bihibati wa firahli walau fi darajatil akhirah. An-nakiratu wal ma'rifatu an-nakiratun qabilun al mu'assira aw waqi'un mawqi'an ma qad zukira wa ghairuhu ma'rifatun kahum wazi wa hinda wabni wal gulami walladhi famalidil ghaibatin aw zuturi ka anta wa wasamin bid-damiri wa dhuttisalim minhu ma la yubtada wa la yali illa ikhtiyaran abada kaliya'i wal kafi min ibni akramak wal ya'i wal ha min salihi ma malak wa kullu mudmarin lahul bina yajib walabdu ma jurka alafadhi ma nusib lirab'i wan nasbi wa jarri nasalah karibina fa innana nilnal minah wa alifu wal wawu wan nunu lima goba wa ghairihi kafa ma wa lama wa min dhamiri rab'i ma yastari wa yastatatiru kaf'al wa fiqna fatabi'at tazik tashkuru wa durtifa in wan pisali anahu wa anta wal furu la tastabihu wa duntisabim bin sisali ju'ila iya wa tafri'u laysa muskila wa bi ikhtiyari la yaji'ul munfasil idza ta'ata ayaji amutasil wasil au fi awi fasil ha asalnihi wa ma asbahahu fi kuntuhu lahul husnul mustama kaza kahil tanihi wantisola antaru ghairi gitarul infisola. Asyhadu an la ilaha illallah la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Hal tasada ya satagariqal mustasna minhu fa in istaghraquhu nahu li zaidin ala asratun illa asrata darra wa huwa ayl ikraru ala yastakirira ay bainanahu ulamae kanistisna al mustasna kanal mustasna minhu kana fa in istaghraquhu istisna kana mustasna minhu nahu seperti li zaidin eta tetepikeun li zaidin alayya madarat ka kaula asyaratun ari 10 illa kecuali asyaratun 10 darra maka madarat bahwa istisna wa huwa jang ari ikrar ail ikraru tagasna ikrar bihadlil sihati dina tingkah cagerna mukir anu ngaku wal maradi jang geuringna mukir sawaun eta sarua hatta sehingga lau qarra sahsun lamun ngaku sahiji jalma bisihatihi dina sehatna eta jalma bidainin boga hutang li zaidin ka ki zaid wa fi maradihi atawa geuringna eta jalma bidainin ngaku boga hutang li amrin kaki Umar lam yuqaddamil ikraru mangka ulah diheulakeun ngaganggu pangakuan al awalu anu tiheula ka zaid wa hina idin jeung dina nalika lam yuqaddam payuksamu maka dibalikeun al muqarru naon barang anu ri akuna
bainahuma antara Zaid jeung Umar bisawiyati kalawan sarwa. Paslun fi ahkamil ariyah eta tetep mertelakeun pasal ieu mertelakeun hutang atau injeman. Wahia jeung ari ariyah teh injeman bitasdidil ya kalawan ditasdidkeun ieuna ala ariyati bil afsahidina anu leuwih paseh ma'ghudatun eta dicokot tina lapada ara min ara nginjem jelema ida dahaba di mana-mana indit eta jalma jeung datang jalma kalawan gancang. Hakikatuha jeung ari hakikatna ngari nginjeman asariyatu anu bangsa syara ibahatul intifa eta menangna ngalap manfaat barang min ahli tabarrui tinali karana Allah anu nginjemna bima kalawan perkara yahilu anu halal naon al intifa'u ngalap manfaat bihi ku eta barang bako aini sarta tetep naon ini aina eta barang liyaruddahu supaya ngabalikeun anu nginjem kana barang alal mutabarrai kanu karana Allah na mu'ir wasartun jeung ari syaratna al mu'ir nginjeman sehatun eta seh tabarruihi karana Allah ana mu'ir wa kaunuhu jeung ayana eta injeman malikan eta anu ngamilik linafaatihi kana kamanfaatanana eta barang yuiru anu nginjem namuir kana barang paman mangan selaya sia tutu senaon tabarruan karena Allah jaga kasobin seperti kebudak pemajrun jeung anu edan gelo pemahjuran jeung anu disepa adesang jangan disengker anu ditahan latasihu mangkan tesanani aratu injaman paman ajeng lain milik tengah milik alman pakana ngalamat man kal musta'id dan sebujang nginjemkeun barang menang nanginjem tasihu latasi mangkan tesanani aratu injamanna eta jalma illa biidnil mu'ir kecuali karena idinna jalma nginjem. Wa zakarul musannif jangan musannif nan dhabitan kana palenggaranana al mu'arif bi qaulihi wa kullu ma amkana jeung ari sakur barang anu kongang al intifa'u anu ngalap manfaat bihi ku eta barang mubahatan anu dimenangkeun ma'a baqai ainihi sarta tetep ayeuna eta barang jazat i'aratun eta maka meunang nginjemna akhraja maka kalon bi mubahatin kalawan barang anu dimenangkeun alatul lahwi kahareyan alat asidan tanah i'aratun eta alat kaharepna babeko jeung tetep ainihi kana adatna eta rasum atilil wuku pikeun sundutan palatasi mangkan tesah naon nginjeman wa qaluhu jeung ari dawuhan musannif iza kana di mana aya naon mana piuhu ngamanfaatan itu air asaran eta napakan mukhrijun anu kalil manafi kana manfaat allati anu hiya teman ayanun eta pakun ain ka i'aratin seperti nginjem satin emeh lil baniha dijalab suku tu amin beh susuna wasajaratin jeung tangkal lisamratiha karena buahna eta tangkal wanawi jeung bangsana eta tangkal dari kapaina kula yasihu nana palau qala mangkal lamun ngomong lisah jeung jalma khut cokot ku anjeun hadihi tana yeme asatan maka nyata bakod anjay teu maka menangkeun kaulah ka anjeun. Tina bab nginjem teu sembarangan aya nginjemkeun lamun di alap manfaat kecuali aya ridha ti jalma anu diinjemanana boleh.
i'rab isim tasniyah aina jurumiyah. Rob alif ja'a zaidani, ja'a gesang sajana kedua kijaid. Nasab ya, ra'aitu zaidaini, datang dua kijaid. Jar ya, atau mararatu bi zaidi zaidaini, berarti loba kijaid. Wakal musannal jam'u fi nasib wajar warafu bil wawi marra wastaqar. Jamak mudzakkar salim ketika nasab dan jairnya seperti isim tasniyah yakni dengannya, sedangkan rofa'nya selamanya dengan waw. Contoh, ja'al muslimuna, ra'aitul muslimina, marartu bi muslimaini. Skema jadwal i'rab jamak mudzakkar salim, rofa wawu nasab ya jar yakna, ja'al muslimuna, ra'aitul muslimina, marartu bi muslimina. Wal khamsatul asmaka hadza jam'i fi raf'in wa khafsin wan siban bil alifi. Ja'a abuka, ra'aitu abaka, marartu bi abika. I'rab asmaul khamsah, rofa wawu nasab alif jar ya. I'rab rofa, i'rab nasab, i'rab jar. I'rab rofa wawu contohnya koma abuka. I'rab asmaul khamsah nasab contoh ra'aitu abaka. I'rab jar asma jar ayya, marartu bi abika. I'rabna abdul qasam wal khamsatul af'ali rab'uha urib binuniha wa bisiwa hutan hadif. Adapun i'rabnya af'alul khamsah ketika rafa dengan nun, ketika nasab dengan jazam dengan membuang nun. Yaf'alani, la yaf'alani, lam yaf'ala, jazam seperti nasab seperti la yaf'ala. Skema jar i'rab af'alul khamsah rafa dengan nun, nasab hazbun nuning abang nun, jazam hazbun nun, lam yansura rafa nun. Besok tentang isim ma'rifat dan nakirah. Sekarang syarab, asyrfu umul ulum wa nahwu abuha. Syarab teh ilmuna inungna. Bina sulasi mujarad bab kalima, ari bina sulasi mujarad bab kalima khusus pikeun bina lazim, ari ngaran bina lazim. Fi'il aya fa'ilan ta aya maf'ulan, fi'il pagawean, fa'il anu migawe contona seperti lapad hamun zaidun hasan, hasuna geus alus, saha zaidun ki zaid, tah lapad hasuna zaidun. Teh bina lazim sabab fi'il aya fa'ilan ta aya maf'ulan. Cirina sulasi majarad bab kagenep, ari cirina sulasi majarad bab kagenep. JR ain fi'il madina, JR ain fi'il mudhari'na, contohna seperti wajana fa'ila ya fi'ilu, maujuna sibayah sibu. Tah wajana fi'il ya fa'ila ya fi'ilu, maujuna sibayah sibu. Teh sulasi majarad bab kagenep sabab JR ain fi'il madina, JR ain fi'il mudhari'na. Tasrifanana fa'ila yaf'ilu fi'lanan muqalatan maf'ilatan fa'latan fi'latan maf'alan. Bahwa fa'ilun wa dzaka maf'ulun, if'il ma'af'al, af'il bihi af'alun, la taf'il maf'ilun mif'alun. Asibayah sibu hisban, bahwa hasibun gitu. Wa ta'aka masubun, lam yasib lam yasib ihsib gitu. Ada hisaban muhsabatan, masibatan hasbatan hisbatan mahsaban. Bahwa hasibun wa ta'aka masubun, ihsib ma ahsib bi ahsabu la tahsibu. Mahsibun mahsibun hisabun, ihsib la tahsib mahjabun mihjabun. Bina sulasi mujarad bab kagenep, ari bina sulasi mujarad bab kagenep kabagi dua bagian, hiji bina muta'addi, kedua bina lazim. Ada ngaran bina muta'addi fi'il aya fa'ilan aya maf'ulan. Besok ya.
Kita teruskan dengan akhlakul ibanen li talabul madrasah lil islamiyyati bi awsadiha. Juz salis Umar bin Ahmad Al-Barajah. Al-akhlakul ibanen li talabil madrasah lil islamiyyati bi Indonesia. Juz salis juz ka tiluna kaji kadua kaca. Anu ngarangkan aya kitab khususan Umar bin Ahmad Al-Fatihah. Alhamdulillahilladzi amarna bitalibil adabil fadilah wa tawali anil ahlakis safal wa assalamu ala sayyidina Muhammad wa adal sabat alaika minata wa alihi wa sahbihi al-manaqib al-haqabilah wa ba'du fa'il qaimina bitadibin nasyati min abai wa muallimina wa qadul jaza as-salasu min kitabil ahlakil banan wa arju an yahbadu. Nas'allahu ayyana fa bi hadzal kitab wa yamnaha ala ta'lib juzil sawab innahu karimun wahab al-mu'allif Umar bin Ahmad Barajah. Muqaddimatul kitab ayyuhal walad budak yang berbicara ke budak leutik ayyuhal walad budak. Innallaha sesungguhnya Allah taala khalaqa ngadama Allah taala nasa ka manusia. Fi hadil alamin Allah menciptakan di alam semesta ini yaitu wa fadalakum jaga hukum alal hayawanati kepada salian ti hayawan bil akli dengan akalnya. Manusia dibedakan dengan akalnya, guys. Manusia beda dengan akalnya. Kalau makan singkong juga kalau kita kan dikukus dulu. Kalau domba langsung dimakan. Wadi ini jeung agama ngabedakeun jeung ngabogan agama. Hewan mah teu makan agama teu apaleun ieu indungna anger we indungna jeung anakna nyieun budak. Tah dina agama mah teu meunang sa adi teu meunang dikawin, lanceuk teu dikawin, orang tua teu dikawin. Mitohan teu. Salin mahram batur bonang. Wal lisani jeung bakal wal akhlak dengan akhlak. Wa qad ja'ala jeung temen geus ngajadikeun salinan al islam lil akhlak kana perang akhlak. Al makana kana tempat arba'a nuluhur min inayatin tina pertulungan. Wa ujabah jeung ngajukan hakana itu akhlak alal fardin kana jalmanu libar keresorangan wal wujudna jeung kumpuli anda kana sanya itu akhlak teh daruriyatan eta bangsa daruriyah. Istiqomah kana kudu istiqomah cicing konsisten al hayat kana kehidupan al fardiyat kana soreng sendiri wal ijtima bal insana mangkali manusia atur bakal ngabantu ka ti jalma naon idza kana di mana saya itu kasa akhlak goreng akhlak wa yubsidu jeung alamun jalma goreng akhlak mah bakal ngaruksakeun. Jadi ciri-ciri jalma akhlak nu goreng bakal ngaruksak. Bangunan diruksak, tanah diruksak, jalan diruksak, motor diruksak. Bangunan diruksak, leuweung diruksak, tah eta teh boga akhlak lingkungan. Takau paya tamu diusir, dagang diusir. Poyub sih bakal ngaruksak aksarul amali kana pagawean ngaruksak dia teman. Idza kana di mana aman anak kadzuban ngombohong al hasud jelema hasud. Al hasud la yasud. Teresep ningali batur maju. Panasan, panas baran. Papolotot ka pemajikan, pepeletet ke pemajikan lain. Bapolotot sesentak dadagor, tercubak cabok, dujang tajong, guplak gaplok, wak hauk, eta. Wayub sidak selamal edakan akadu mahusudan. Syariran. Muraian. Wa kadzalika saking man Quran diucapkan tadi. Al-mustawinu kumpul al-basariyah kehidupan yadurruhu eta madal intisaruhu nambar hadil ahlakna al-basin ruksak paya isu bakal hirup nanda iman salam nafihi somin wanizain bakar sepasnya jalma nu goreng ahlak sepasnya dan cokot mati istilih herang mata runtut laut sauyunan kacai jadi selebih kalebak jadi saloka leut ngabandalet mapai ngembat catang pinang kacai jadi selebih kalebak jadi saloka eta runtut laut sauyunan.
Wa tafakuri jeung kumuluhur asa aing pangluhurna asa aing pangkasepna asa aing pangbeungharna. Jalma anu resep ngaruksakeun. Wa taqatul jeung ngabunuh resep aya hewan dibunuh, domba dibunuh teu di dahar, piceunan we. Nomor kedua kami hatama jeung loba cenanya. Loba pisan al Islam bidakwah tengah dua ilal akhlak dengan akhlak. Al hasanatu alus jalata. Narap lilahina ikana wasa'adah wa tahdzir kebahagiaan wa tahdzir minal akhlak. As-sayyi'atu goreng al-mujibatu li ta'is wa syaqawata jeung kacilakaan wa awdaha jeung ngajala kenana wasilatani min sa'ilil jamaah min fasadil akhlaq al-ula tahrimuhu al-manabi salasata lisurbil rahma wal masir resep mabok wa zina jeung sebagian antara golongan akhlaknya. Wallahu a'lam bil muradihi. Teruskan daripada kitab Ta'lim Muta'alif. Puji ka Allah nyata dat anu parantos anu tadi wa ba'du saparantosna macakeun bismillah salawat sareng salam mugi diculah limpahan ka junjungan urang sadayana. Tadi ditulis bet pemasukan dan pengeluaran. Palamma mangka saestuna ra'aitu ningalinan kasirul loba min tulabil ilmi ti jalma anu neangan ilmu nyupre ilmu mencari ilmu. Di zamanina di zaman urang sadaya jadi mendakan ilal ilmu kana ilmu wala yasilu jeung tarai tulab al ilmi kana ilmu na tewa mimana fihi jeung tina kamanfaatanna ilmu wasamar jeung buana ilmu hiya al amal kamanfaatan ilmu amal bihi dengan ilmu itu. Jadi buahna ilmu itu nyata amal. Amal harus didasar dengan ikhlas. Ikhlas didasar dengan innamal amalu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Hadis pertama al-arba'in. Niat nu halus, nu HP pikir jeung niat tiriring ting ting. Bisika kecelakaan minyak tororong tong tong mi HP pikir jeung niat ditika goda ku setan sing hati-hati. Wan nasru jeung sering ngagalan. Wan nasru sareng ngagelarkeun an yuhrimuhu kana ngalana pada halangan. Yuramuna lama teu perkara annakum sanjana kalakuan tulab ilmi tan ahtau. Eta nyalah kana itu tulab ilmi. Tariqatan kana jalan wa taraku jeung ninggalkeun. Saro itu kana syaratnya ilmu kullu manjang jalma ahtau eta salah atuh jalan dolak bakal sasar. Jaling jamal anu neangan ilmu salah jalan bakal nanti kawas ayu ting ting kemana kemari eta mencari alamat tring tring kesana kemari eta mencari alamat sayang karena alamat palsu eta awas salah jalan hati-hati nyari ilmu nah palayan alama kamu menang salah makanan masuk kola awal jalan mual menang kalau dimaksudna ada di tangan ilmu, ada di tangan kalau kemacul, mual menang. Qalla saatiki maksur, aw jalatun Allah banata maksur, arodatun kana sakam maksur, wa ahbabtu asrang rasul taqawla, anna ubayyana kana itakan lakum maqdama tariq kana ta'allam mencari ilmu. Nu ka diajar ge alam kana parwa itu ningali, gitunya ningali. Pilih kutub dina pirang-pirang kitab. Wasami itu jeung nari atau kuping kami nguping kaula min asatizi ti pirang-pirang guru kaula ulil ilmi kana ngagaduhan ilmu teh wal hikmah hibri hikmah jeroja kana ngarap-ngarap adu kana dua li min ragibina pirang-pirang jalma anu resepi kana ilmu al mukhlisin ikhlas dia dalam bersih murni tiada dosa bil fawzi kelawan kebahagiaan wal khalas hingga selamat dan yaumiddin dina nanti pembalikan kiamah
ba'da mastakhruj sabadana yan istihara kaula Allah ka Allah taala bihi itu ngaran ieu kitab. Istikharah heula ngaran kitab wudu heula batal wudu. Artina jeung sabadana sim kuring maca bismillah alhamdulillah selawat sareng salam dicurah limpahkan ka junjungan urang sadayana. Nilai sareng tersolawat ka kanjeng Nabi mamawa ka kaula ayana kaula ningali kalawan loba jalma ti kaula anu neangan ngan ilmu di zaman kaula pada berabrangan pada berangkat kana neangan kana ilmu bari kaayaanana henteu nararepi atawa tina pirang-pirang kamanfaatanana ilmu jeung pirang-pirang buahna ilmu nyaeta ngamalkeunana jeung nyebarkeunana pada tertutup kahalangan nyaeta ku sabab kaayaanana eta talibul ilmi pada nyalahan kana pirang-pirang jalana tur pada ningalikeun kana pirang-pirang seratna ilmu sadengkeun ari sakur-sakur jalma anu nyalahan kana jalan pasti sasar tur henteu ngahasilkeun kana pamaksudanana naha saeutik atawa loba. Maka ku ayanana kitu kaula berangkat bermaksud serta resep kana marteakeun pikeun-pikeun talabul ilmi kana jalanana diajar ngaji netepan kana sakumaha katerangan anu katingali ke kaula dina pirang-pirang kitab tur anu karung pirang-pirang guru anu ngagaduhan ilmu sinarang hikmah nyaeta karena ngarap-ngarap kana ayana pangdoa pikeun kaula di golongan jalma anu raresep kana ilmu anu di paparin ikhlas ka kabehnya eta hayang menang kabehanana tur kasalamatanana di poe kiamah nyaeta sabada kaula istiqarah ka Allah dina yusun kita. Penjelasanana di mana pelebah dia musannif bade nyarioskeun kana sakala na ngarang kitab nyaeta anjeunana kasengsrem hoyong ngarang hiji kitab anu jadi papatah anu khususna pikeun santriat laki-laki perempuan nyaeta supaya dina neangan ilmu anu benar-benar berhasil serta panggihna jeung kamanfaatan ilmu nyaeta anjeunana ningali karena kabar santriat anu loba musabina teh asa urang santri naon santri atau saya ti kurang kupas santri naon san cahaya sun ti katilu ti mana hanya nabi sahabat ulama langsung ke santri kata cahaya tilu. Seterusnya kita bahas tentang kisah Abu Nawas tadi. Teruskan Abu Nawas mendemo Tuan Qadi. Pada suatu sore ketika Abu Nawas sedang mengajar murid-muridnya, ada dua yang tamu datang ke rumahnya. Yang seorang adalah wanita tua penjual kahwa, sedangkan satunya lagi adalah seorang pemuda berkebangsaan Mesir. Wanita itu tuh berkata beberapa patah kata, kemudian diteruskan dengan si pemuda Mesir. Setelah mendengar pengaduan mereka, Abu Nawas menyuruh murid-muridnya menutupi kitab mereka. Sekarang pulanglah kalian, ajak teman-teman kalian datang kepadaku pada malam hari ini sambil membawa cangkul, penggali kampak dan yang martil serta batu. Murid-murid Abu Nawas merasa heran, namun mereka begitu patuh kepada Abu Nawas dan mereka merasa yakin gurunya selalu berada membuat kejutan dan berada di pihak yang benar. Pada malam harinya mereka datang ke rumah Abu Nawas dengan membawa peralatan yang diminta oleh Abu Nawas. Berkata Abu Nawas, "Hai kalian semua, pergilah malam hari ini untuk merusak Tuan Qadi yang baru jadi." Wah, merusak rumah Tuan Qadi. Gumam semua muridnya keheranan. "Apa kalian? Jangan ragu, laksanakan saja perintah gurumu," kata Abu Nawas menghapus keraguan murid-muridnya. "Barang siapa yang mencegahmu atau mencegahmu, jangan kau pedulikan.
Terus pecahkan saja rumah Tuan Qadi yang baru. Siapa yang bertanya, katakanlah saja aku yang menyuruh merusak. Barang siapa yang hendak melempar kalian, maka pukullah mereka dan lemparilah dengan batu. Habis berkata demikian, murid-murid Abu Nawas bergerak ke arah Tuan Qadi. Laksana demonstrasi mereka berteriak-teriak menghancurkan rumah Tuan Qadi tadi. Orang kampung merasa heran melihat kelakuan mereka. Lebih-lebih ketika tanpa basa-basi lagi mereka langsung merusak rumah Tuan Qadi. Orang yang kampung itu berusaha mencegah perbuatan mereka, namun karena jumlah murid-murid Abu Nawas terlalu banyak, maka orang-orang kampung yang tak berani mencegah, melihat banyak orang merusak rumahnya Tuan Qadi, segera keluar dan bertanya, siapa yang menyuruh kalian merusak rumahku? Murid-murid menjawab, guruku kaum Tuan Abu Nawas yang menyuruh kami. Habis menjawab begitulah mereka bukannya berhenti, malah terus menghancurkan rumah Tuan Qadi hingga rumah itu roboh dan rata dengan tanah. Tuan Qadi hanyalah bisa marah-marah karena tidak ada yang berani membelanya. Dasar Abu Nawas provokator, orang gila. Besok pagi aku akan melaporkan kepada Baginda, kata Qadi. Benar, esok harinya Tuan Qadi mengadukan karenanya ke malam sehingga Abu Nawas dipanggil menghadap Baginda. Setelah Abu Nawas menghadap Baginda, ia ditanya, hai Abu Nawas, apa sebabnya kau merusak rumah Qadi itu? Abu Nawas menjawab, wahai tuanku, sebabnya ia pada suatu malam hamba bermimpi bahwasanya Tuan Qadi menyuruh hamba merusak rumahnya. Sebab rumah itu cocok baginya, ia menginginkan rumah yang lebih bagus lagi. Ya, karena mimpi itu maka hamba merusak rumah Tuan Qadi. Baginda berkata, hai Abu Nawas, bolehkah hanya karena mimpi sebuah perintah dilakukan hukum dari negeri mana yang kamu pakai? Dengan tenang Abu Nawas menjawab, hamba juga memakai hukum Tuan Qadi yang baru ini tuanku. Mendengar perkataan Abu Nawas, seketika wajah Tuan Qadi menjadi pucat. Ia terdiam 1000 bahasa. Hai Qadi, benarkah kau mempunyai hukum seperti itu? Tanya Baginda, tapi Tuan Qadi tiada menjawab. Wajahnya nampak pucat, tubuhnya gemetaran karena takut. Abu Nawas, jangan membuatmu pusing, jelaskan kenapa ada peristiwa seperti ini, perintah Baginda. Baiklah, Abu Nawas tetap tenang Baginda. Beberapa hari yang lalu ada seorang pemuda Mesir datang ke negeri Baghdad ini untuk berdagang sambil membawa harta yang banyak sekali. Pada suatu malam ia bermimpi kawin dengan anak Tuan Qadi dengan mahar mas kawin sekali banyak. Ini hanya mimpi Baginda. Tetapi Tuan Qadi yang mendengar kabar itu langsung mendatangi si pemuda Mesir dan meminta mahar anaknya. Tentu saja pemuda Mesir itu mau membayar mahar hanya karena mimpi. Nah, disinilah terlihatlah organisasi Tuan Qadi. Ia ternyata merampas semua harta benda milik pemuda Mesir, sehingga pemuda itu menjadi seorang pengemis gelandangan. Akhirnya tolong oleh wanita tua penjual kahwa. Baginda terkejut mendengar patungan Abu Nawas, tapi masih belum percaya 100%. Maka ia memerintahkan Abu Nawas agar memanggil si pemuda Mesir. Pemuda Mesir itu memang sengaja disuruh Abu Nawas menunggu di depan istana. Jadi mudah saja bagi Abu Nawas memanggil pemuda itu ke hadapan Baginda. Berkata Baginda Raja, hai anak Mesir, ceritakanlah hal ihwal berimu sejak engkau datang ke negeri ini. Ternyata cerita pemuda Mesir itu sama dengan cerita Abu Nawas. Bahkan pemuda itu juga membawa saksi, yaitu Pak Tua pemilik tempat kos dia menginap. Kurang ajar, ternyata aku telah mengangkat seorang Qadi yang bejat moralnya. Baginda sangat murka. Qadi yang baru itu dipecat dan seluruh harta bandanya dirampas dan diberikan kepada si pemuda Mesir. Setelah perakan selesai, kembalilah si pemuda Mesir itu dengan Abu Nawas pulang ke rumahnya. Pemuda Mesir itu ternyata membalas kebaikan Abu Nawas. Berkata Abu Nawas, janganlah engkau memberiku barang sesuatu pun kepadaku, aku tidak akan menerimanya sedikit pun jua. Pemuda Mesir itu betul-betul mengumpulkan Abu Nawas, mengagumi Abu Nawas. Ketika kembali ke negeri Mesir, ia menceritakan tentang kehebatan Abu Nawas itu kepada pemuda Mesir, sehingga nama Abu Nawas menjadi sangat terkenal. Jadi gitulah, ya harus berani menerima risiko dan hujatan seperti Abu Nawas. Membalas perbuatan raja. Besok ya pagi kita berjumpa membalas perbuatan raja.
Teruskan dengan etika Islam. Kebutuhan primer dalam keluarga sebagaimana hanyalah makanan, minum, pakaian dan tempat berteduh, ya, gitu ya. Dalam keluarga sebagaimana halnya makanan, minuman, ya gitu kan. Kebutuhan material yang primer dalam suatu keluarga, maka dari segi moral, akhlak adalah kebutuhan primernya. Akhlak merupakan faktor mutlak dalam menegakkan keluarga sejahtera. Keluarga yang tidak dibina dengan tonggak, ya, materinya melimpah ruah. Sebaliknya terkadang suatu keluarga serba kekurangan dalam ekonomi rumah tangganya, namun dapat bahagia berkat pembinaan akhlak, seperti yang tercermin dalam rumah tangga Rasulullah SAW. Akhlak yang luhur itulah yang mengharmoniskan rumah tangga, menjalin cinta dan kasih sayang semua pihak. Segala tantangan dan badai rumah tangga sewaktu-waktu datang melanda dapat diatasi dengan rumus-rumus akhlak. Tegasnya akan meranaklah rumah tangga yang ketidakan akhlakul karimah, dan bahagialah rumah tangga yang diragukan dengan keindahan akhlak. Makanya kita harus punya akhlak. Kerukunan antar tetangga dari lingkungan keluarga kita, keluarga kepada lingkungan yang lebih luas, hubungan antara tetangga. Lingkungan ini pun mutlak memerlukan akhlak yang baik. Untuk membina kerukunan antar tetangga diperlukan pergaulan yang baik. Betul? Organisasinya, urgensinya di sini suatu cukup jelas karena betapa banyaknya lingkungan yang gaduh karena tidak mengindahkan kode etik bertetangga. Islam mengajarkan agar antara tetangga dibangun jembatan emas, ya, bukan perak lagi, jembatan emas berupa kasih sayang. Kasih sayang itu adalah jembatan emas. Mahabbah dan wadah, mahabbah cinta, wadah dan cinta kasih. Nabi dengan telitinya memperhatikan masalah ini sampai beliau menghimbau agar jangan merasa malu menghadiahi tetangganya sekalipun hanya berupa kaki kambing atau kuah gulai. Makanya boneka cantik dari India, daging nasetik, cai nasatima, artinya kudu loba lamun masak teh. Yang ketujuh, peranan akhlak dalam pembinaan remaja. Para orang tua, kaum pendidikan dan petugas keamanan seringkali dipusingkan oleh masalah kenakalan remaja. Dari keluarga kaya raya dan anak-anak orang berpangkat banyak ditemukan kasus-kasus kenakalan remaja. Misalnya penyalahgunaan obat bius, pemerkosaan, perampokan, perkelahian, dan sebagaimana masalahnya kembali kepada akhlak remaja itu sendiri. Remaja yang demikian nakalnya adalah remaja yang tidak mengenal akhlak. Sebaliknya tidak sedikit pula remaja yang menyejukkannya pandangan mata karena kesompanan dan tingkah lakunya yang baik dan selalu berbuat kebaikan. Remaja yang damai itu adalah remaja yang soleh, yang berakhlak indah dan mulia. Dari segi inilah jelas pula lah betapa hikmahnya ilmu akhlak yang dapat menutup atau menuntun para remaja menemukan dunianya, menyalurkan bakatnya kepada tidaknya sublimatif dan konstruktif. Yang kedelapan, akhlak dalam pergaulan umum. Akhlak atau mempunyai peranan yang menentukan dalam kehidupan dan pergaulan yang bersifat umum. Sebagaimana contoh nyata, bukankah setiap orang yang dapat diterima bekerja pada salah satu perusahaan itu instansi harus membuktikan dirinya lebih dahulu sebagai orang yang berkelakuan baik dengan surat keterangan dari kepolisian. Hadirin yang berbahagia, orang yang berakhlak rendah selalu ditolak di mana-mana, bersempit ruang geraknya sendiri, dan selalu dibenci orang yang berarti dari segi duniawi saja sudah merugikan dirinya sendiri. Lapangan kehidupan orang yang berakhlak rendah menjadi sempit sehingga tidak ada alternatif lain kecuali terjun mencari makan pada medan-medan kejahatan dan bergaul dengan orang-orang jahat pula. Kehadiran orang yang ini memalukan atau menemukan mencuati lingkungan, sedangkan kepergiannya melengahkan hati. Sebaliknya orang yang berakhlak mulia di mana-mana mudah diterima orang, disenangi oleh lingkungannya,
mudah-mudahan dipercaya oleh setiap orang yang berhubungan dengannya. Oleh karena itu menjadi lapanglah rezekinya dan menjadi mudah, sehingga urusannya kehadirannya menenteramkan lingkungan dan kepergiannya ditangisi. Kalau gajah meninggalkan gadingnya, kalau manusia meninggalkan akhlaknya. Saudaraku yang berbahagia, besok akhlak dalam pembangunan negara. Rancakek, hujan, seterusnya. Kitab Al-Bayan. Alhamdulillahilladzi khassana bil bayan wa ja'alana minal faizina bidaril jinan wa salatu wassalamu ala waladi adnan wa ala alihi zawil ilmi wal irfan. Saudaraku yang berbahagia, ari ngaran isti'arah tasrihiyah teh nyaeta kullu isti'aratin zukira fiha al-musabbahu bihi wa kudipa fiha al-musabbah. Artina sakabeh isti'arah anu ditutur musabbah beh na jeung dibuang musabbahna. Contohna seperti raaitu qamar fi tariqin, musim kuring ningali kana bulan geus ningali kaula ka istri anu geulis dina jalan. Ari anu jadi mujazna nyaeta lapad komaron, karena makna asal komaron mah bulan, tapi anu dikarepkeun di dieu mah imraatun jamilatun. Ari anu jadi majazna nyaeta lapad komaron, karena makna asal komaron bulan, tapi anu dikarepkeun di dieu mah imraatun jamilatun, wanita nu cantik. Gelis ka wanci-wanci endah ka bina-bina. Mana nu gelis teh rambutna akal berderai, irungna kuwung-kuwungan, pipina ngadaun seureuh, matana bola pingpong, terus deui bodina sapertikeun biola Spanyol, terus pandanganana sapertikeun tangkal sereh ngajalaleupeut. Halisna semut beriring, mun mapah teh eplok channel eta eta. Karena aya korena anu nyegah kana ngarepkeun makna asal lapad komar nyaeta lapad fi tariqi. Jadi kanyahoan dina ieu contoh ditutur musabbah beh na nyaeta lapad komaron jeung dibuang musabbahna nyaeta lapad imraatun jamilatun. Ada takrirna kieu subbihatil mar'atal jamilatu bil qamar bi jamil idai fi kulli dzikra al musabbah bih wa huwa al qamar wa hudifa al musabbah wa huwa al mar'atul jamilatu bastuira al labdu adallu lil musabbah bihi wa huwa al qamar lil musabbah bih wa huwa al mar'atul jamilatun fasara labdul qamari bi ma'nal mar'ati al jamilati ila ala sabilil majazi al isti'arah at tasrihiyati al layyati, karena cokoidah amal musarrahatu payya mangudib musabbahun bihi ulib. Ari ngaran isti'arah musarrahah nutur musabbah ngabuang musabbah. Ari isti'arah tasrihiyah teh dibagi dua bagian guys. Kalawan ngitung-ngitung musabbah be ana hiji isti'arah tasrihiyah asliyah, kedua isti'arah tasrihiyah tabaiyah. Ari ngaran isti'arah tasrihiyah asliyah nyaeta sakur-sakur isti'arah anu berjalan dina lain mustaqo teu aya bedana berjalan dina kalimat masdar jeung isim jamid. Karena cokoidah pamajarat bi masdarin au jamidi fasamia asliyatan wa tamidi walam to injisi jinsan pakul asliyah wa tabaiyatan ladal wasfiyah. Ari isti'arah asliyah eta ya eta isti'aratun musabbah bena nyata kalimah masdar atawa isim jinsi jenis
seperti lapad asadun makna jinsi. Dari contohna istiarah tasrihiyah asliya seperti ra'aitu asadan fil hamami, ningali kaulah ka lalaki gagah. Laki gagah rambut nakal gagah sembada di jambari anu jadi majaznya eta lapad asadan sabab makna asal mah contohna muftarisun tapi anu dikarapkeun di dieu mah rajulun sujan. Besok ya. Wallahu a'lam bishawab. Teruskan kana al hadis. Larangan buang air kecil di air diam. Temenang tanya pipis dina cai nu ngeyemeng teh diam. Ari diam teh bergerak, ari bergerak teh naon teh jalan caina cicing cer pipis di dinya. Temenang. Hah? Temenang pipis di dinya cer betul. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yabulanna ahadukum filma idda imil ladhi yajri summa yagtasilu fihi rawal Bukhari. Abu Hurairah radhiyallahu berkata bahwa Rasulullah SAW bersabda, janganlah seseorang di antara kamu buang air kecil di air diam yang tidak mengalir, kemudian ia mandi pada air tersebut. Menang atuh guys. Muhangser. Membuang air kecil ya bulu. Diam adalah daimi, mengalir ya jeri. Biografi Abu Hurairah telah dibahas bab 1. Penjelasan singkat, air yang diam tidak mengalir, menampung pada apa saja yang masuk ke dalamnya, baik kotoran ataupun najis. Apabila tersebut dipakai orang yang banyak, maka buang air kecil tempat tersebut dapat dipastikan akan menyebabkan air tersebut menjadi kotor atau mengandung najis. Tentu aja apabila dipakai mandi bukannya akan membersihkan badan, melainkan akan menyebabkan najis dan mendatangkan penyakit. Temenangnya mandi dan cenung ngeyemeng di jalan dan eta bermandi dinya bau atuh. Oleh karena itu sebaiknya sebelum buang air kecil lihat dahulu apakah air tersebut banyak sehingga tidak akan mempengaruhi terhadap air tersebut atau sedikit sehingga akan menyebabkan air tersebut menjadi najis. Sebaiknya air tersebut dikhususkan untuk mandi saja, sedangkan untuk buang air kecil dapat dilakukan di tempat lain yang dikhususkan untuk itu. Tidak membuang air apalagi membuang air kecil atau air besar. Tadinya teman, air besar gede. Buang besar, buang kecil teman. Diam yang sedikit selama selain akan menjaga kesehatan juga menjamin kesucian dan kebersihan ketika akan beribadah. Islam adalah agama yang sangat mementingkan kebersihan dan kesucian, bahkan dinyatakan dalam sebuah hadis, an-nadhafatu minal iman rawahu at-Tabrani, kebersihan adalah sebagian dari iman, hadis riwayat at-Tabrani. Dengan demikian kesehatan dan kebersihan sangat dipentingkan dalam Islam. Dan kesucian dari najis merupakan salah satu syarat sahnya sholat yang merupakan tiang agama. Selain itu, yang bersih pun akan disukai oleh siapa saja, karena apa yang prinsip manusia menyuka hal-hal yang bersih dan indah. Allah pun sangat mencintai orang yang bersih, sebagaimana firman-Nya, innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya orang yang mencintai orang yang bertobat dan mencintai pula orang-orang yang suci bersih. Enak sararengitnya. Rasul mah pandanganna kesengit. Lamun cium tangan aja Rasul pandanganna 100 poe mah moal eungit sengit pandangan Rasul. Rasul malam umatnya membuang air kecil di air yang diam. Tidak boleh. Besok kita membahas tentang penelitian Rasulullah